ulah ke dawan. Yang gitu. Buat kenalan heula tuh. Oh, ini oh, siap. Tadinya HP we serius. Mang yang curhat mah. Nah, wan. Gerak. Parman gerak. Sok. Mang dongeng der. Lah emang kebetulan menang hidayah alhamdulillah. Gua dongeng deh. Bunga lah pokoknya intinya mah. Ngebahalana jauh ke masjid dan belajar ke masjid mah. Gitu. Kayak guru ke pengajian mah. Tapi cek orang tuh bisa kumaha salat teh. Besar wae cek orang itu bisa barengan diajar. Cuma nu kitu teh menang hidayah. Menangna di mana? Oh, gitu menang cenah. Di mana menangna? Aing rek meuli. Kayak Hidayah diberi mah. Oh, kan cek mana menang siga urang rek. Mau urek, mau useupan. Set kabalongkeun, nyangut menang lauk. Berarti aing menang lauk tinu balong. balong. Tah pertanyaan aing. Gua. Cek didinya babaturan mana yang menang hidayah. Pertanyaan aing di mana menangna? Heuh, Segede kumaha? teu nanyakeun eta menang di mana gitu mah. Urang aing rek peangan. Oh ya gini belah ditu mah aya Gang Hidayah, aya aing kepanggil Dinar Sherlock Gang Hidayah aya. Pan hidayah teh petunjuk mah jigana menang petunjuk mah. Oh, berarti eta mah pagawean dishub. Oh. Arah Tangkuban Perahu 3 km lagi. Google Map nama lain. Hah? Google Map. Google Map berarti hidayah. Kita cara nama itu. So, Jadi kumaha tuh Bang? eta sukaan maneh, cek maneh Google Map teh. Petunjuk, berarti petunjuk ke papan arah, rambu-rambu lalu lintas, kita berarti hidayah. Teu kitu oge meureun mah. Nah, sugaan eta maneh cek bae kumaha maksudkan cek maneh tadi petunjuk. Cek urang memahaminya berarti papan rambu lalu lintas oge petunjuk. Berarti hidayah berarti. Google Map ya. Google Map misalkan rek ka mana tinggal Sherlock ka mana tujuan apa nuturkeun tuh kan akhirnya jelema lebih percaya kana ka Abah Google tibatan ka Abah maneh. Oge nya. Jadi kumaha tuh Bang eta urang teu ngarti oge nya. Eta coba tinggal deskripsikeun ulang misalkan saran urang mah nya deskripsikeun diulang. Kira-kira naon sih maksudna nepikeun ka manehna nganggap bahwa aing menang hidayah gitu. Curhatan teh kitu Mang jadi kieu ablas nama urang teh menang hidayah anu bahalana jauh ka masjid eta mah hayang ka masjid miluan salat berenjing can bisa oge salat teh kitu nya. Eta mah hayang dulu kajian dulu ngaji ngariung gitu ngobrolnya. Urang menang hidayah bunga pisan cenah mah gitu. Banyak syukur atuh alhamdulillah geus barengan sorenya sama diajar gitu Mas. Cek aing mah gampang tinggal tadi jauh kan di masjid. Pindah imahna di geureum masjid gitu. Tapi kan Mang teu sakabeh nu deket. Atunya heuh batalna berarti. Ini masalah jauh-jauh deket jeung masjid urusan hidayah mah. Jadi deket jeung saha ta Mang atuh? Jadi bogana. Gitu sana lah misalkan da tadina jauh di masjid atau pindah atuh imahna di geureum masjid sugan ngadeukeutan hidayah. Begitu oke mah tuh loba nu jelema nyeun masjid tapi ditaringgalkeun mah Kan matakna akhirnya kan orang nanya. Jadi sebut hidayah teh naon maksudna. Nah gara-gara urusan jauh jeung deket jeung masjid. Itu jadi kan teu saeutik oge. Misalkan ya harita kungsi urang aya SMA. Tuluy nuju jumahan di masjid gigireun urang teh. Alhamdulillah balik jumahatan teh sapatuna leungit. lain menang hidayah eta menang musibah. Menang sepatu batur mah. Tiga salah tapi bener. Tuh kan maksudnya ongko deket jeung masjid eta kan di masjid. Nyokot sepatu. Nepikeun ka babaturan urang kan nyeker. Itu aya kudu gagantian gitu kan. Bener oge nya. Jadi menang sepatu hidayah teh naon maksudna kan gitu. Menang naon atuh? Atas bukan Kita ngomong menang hidayah cenah Mang tadi nu jauh ke masjid jadi deket ke masjid gitu. Namun hayang deket ke masjid tinggal pindah imah ke masjid. Namun urusan jarak jeung jauhnya, jarak jauh jeung deket. Nah, tuluy Tuluy mah teh kitu lah intinya. tapi cek maneh cangtang teh oge anu deket masjid menang oge hidayah. Hidayah bisa daek asup ke masjid minimal lah gitu. Jadi pertanyaanna ketika eta budak menang petunjuk, baturan eta menang petunjuk. Petunjuk naon? Petunjuk benar mah nu tadi tara salat jadi salat kan gitu. Namun sok salat bener? Apa diajar benar? Oh, nya diajar. Diajar benar. Soal kan aya oge no. Nah, loba. Loba oge. Jadi Mang bener teh diukur ku salat Mang berarti nya.
Cantang tuh. Kan kumaha salat nah karena mau ngomong kadinya mah can ngomongkeun syaratna, can ngomongkeun rukunna, can ngomongkeun niatna. Meureun bener geus salat tapi karek pada level ngajalankeun hungkul, can nepikeun ka negakeun. Sementara parentahna kan musakanya orang lain parentah ngerjakeun salat. Tegakkeun ya. Tegakkeun, negakeun teh kumaha? Eta meureun kudu diterjemahkeun babarengan deui sararea. Sabab mun ngomongkeun ngerjakeun salat mah insyaallah loba bisa gitu kan ya. Jelema nu diajar sakali kertek oge lah bisa. Masa ukur gerak-gerik salat gitu unggul mah. Jadi itu judulnya naon itu? Ya kan tadi ngomongkeun hidayah. Oh, iya. Anu tadi natara. Kayak kasih. Jadi kieu cek Bandungan dia. cek Isa Deha mah. Jadi anu disebut hidayah teh di antarana anu tadi natara salat jadi osok salat. Jadi mun hidayah gitu ngaranna teh gitu. Tapi kurang ke arti bieu da teu kabeh nu ka masjid oge kadang baliknya jadi mawa sendal yang sendalnya. Jadi papat nyekeun bae menang sendal lumayan aman. Heeh, Ieu saja. Masana mah saya pernah kejadian. Kenceleng lagi. Kayaknya. Ada nyokot kenceng di masjid kan lain anu teu ka masjid kan. Ai. Ternyata heuh. Heeh, udah buka pasar mau menang keceng. Goblok. Jadi sumber hidayah di mana di masjid? Sumber hidayah di mana-mana mah. Pada akhirnya kan bisa di mana-mana. Mana kadang Dan masjid jadi bukan satu-satunya tolak ukur. Seperti halnya bukan satu-satunya tolak ukur juga orang yang kemudian tadinya sholat jadi dianggap menang hidayah. Tapi sebagai salah satu indikator kebaikan, anu tadina misalkan teh sholat aja tidak ada sholat karena dia ingat dirinya bahwa pokoknya orang teh muslim. Sebagai muslim punya kewajiban diantaranya dalam menegakkan sholat walaupun masih pada tahap baru bisa mengerjakan sebagai bentuk rutinitas. Nah ini yang mungkin butuh digali dari mereka, perlu digalian di sabab pada akhirnya kan kayak jelema teh kan ini iya bakal hubungan meureun ya oge nya ditimbang orang aja mah. Bikin bae daripada ngalamun nyawa HP orang sorangan gitu obrolan juga teu wau. Kan orang mah nyawa HP ge bari diajar gitu kan jadi kayak bahan obrolan pada akhirnya. Namun tadi teh kode maneh mah euy. Heeh, nu tadi gitu intina mah saya ge teu ka hatina teh heeh. Kan bisa nanyakeun tadi teh maneh menang hidayah di mana? Maksudnya menang hidayah kumaha kan. Terus tadi si Mamang dijawab menang meuli sebenarnya meuli mun anu jualanana mah. Nya, heuh kayak mereka meuli mun aya. Heeh, oke gitunya tapi hidayah teu bisa dibeli nya. Tapi kudu kumaha berarti mah? Jelaskeun. Yang tadi Saya tuh nanyakeun masalah maneh menang hidayah di mana maksudnya kan gitu, Man. Pertanyaannya ketika babaturan menang hidayah, mana pernah menang hidayah? Nya. Mana emang ngomongin batur gibah ya, Bang. Akhirnya ngomongin maneh kalau ngomongin batur aja ngomongin batur mah gibah aja. Geus ngomongin maneh we. Cek maneh hidayah naon heulaanan gitu we lah. Maneh kungsi ngarasa manggihan atau menang hidayah teh misalkan. Jadi kieu Man anu sa menang saya mah kieu Man. Jadi hidayah teh ngarupakeun hiji petunjuknya anu memang dilungsurkeun keur mawa jelema nuntun jelema kana anu bener gitu Man. Intina bener cek Gusti tantuna Man. Gitu anu tadina poho aja tadi bahasana sadar gitu. Orang tuh bakal maut gitu terus orang teh muslim gitu punya kewajiban. Nu lainna ibadah salat minta diantarana kan gitu Mang silaturahmi. Kumaha lamun kieu mun kitu penjelasanana misalkan ingatkan mau gitu banyak mah. Da anu non muslim oge meureun boga ka ingat gitu mah. Ya Mang. Jadi kumaha jadi barang hidayah oge teh sarua. Hidayah salah berarti Mang petunjukna mah. Ayo salah kan boga ka ingat anu mati. Berarti mengingat maut bener nya. Sebab loba bangsa orang itu teu ingetkeun maut padahal Islam. Oke. Jadi kumaha tuh Mang urang jadi lirik emang. Dah tuh kudu lieu. Urang mah ngomong, urang mah balik deui nanya ka maneh we timuan maneh ngeunaan hidayah siga kumaha ceuk maneh nepikeun ka anjir aing meunang hidayah gitu kan. Nah kali ulah digadekeun dari BPKB beul. Tapi loba Mang eta teh bahasa digadekeun teh Mang. Ayeuna paribasa kan kieu. Kebenaran bisa digadekeun kana hal anu teu bener misalkan Mang gitu. Kan eta sarua ngagadekeun Mang. Berarti hidayah bisa digadekeun atuh. Ya tergantung urang mereka diri Mang. Jadi cek Mamang naon teh hidayah Mang?
turunkeun mana macan anggeus sudah mancing. Cukup orang kayaknya mau ngomongin batur, ngomongin mana lah, geus orang diajar ka maneh kumaha cek maneh mun ngarasa meunang hidayah urang mah da sejauh kene rarasan we. Teu pan ieu teh mang lain-lain can. Jadi saya ge sarua mang can meunang tapi sarua keur nyiar, keur neangan, keur ngajemput terus mang gitu. Oke, artinya kudu dijemput Kudu hidayah. jemput gitu mang. Jadi lain lamun sebenang hidayah geus tenang atuh mang. Di androk teh. Hah? Mun di androk urang ngajemput. Tahu paling lalu lah. Astagfirullahaladzim. Jadi gitu mang. Jadi kudu naon penafsiran teh nu ka saya kebaca. Malah menang hidayah mang. Tapi urang keur ngajemput hidayah. Itu keur proses menuju menjemput hidayah gitu. Namun dijemput mah berarti soal Diteang. hidayah itu jauh. Deket maksudnya dijemput teh diperjuangkeun mang diusahakeun diusahakeun. gitu. Terus mang gitu. Ya siga kieu misalkan ya. Kumaha. Ieu misalkan dia hidayah ieu maneh. Diusahakeun nepikeun ka dieu. Berarti jauh atuh hidayah. Ya, Kudu ditarekah. nya kudu diperjuangkeun mang diteang dijemput gitu mang. Anak kieu pertanyaan anak. Nah, Namun juga gitu cara berpikirna. Orang siga kieu. gitu mang. Misalkan kan loba sosok manusia yang sejenis seperti Sayyidina Umar bin Khattab anu latar belakangna mehong loba pisan kayaknya jelema teh sarambungnya komo dihitung nanti zaman Nabi atau jauh sebelum zaman Nabi loba jelema anu juga gitu teh tapi dalam prosesnya kemudian kayak bersyahadatnya Umar bin Khattab tidak melalui langsung Kanjeng Rasul Muhammad SAW, tapi justru melalui saudara perempuannya yang lain, ya kan? Ada asbab lah ya. Ada asbab yang lain, tidak langsung melalui Rasul Muhammad SAW, tidak langsung gitu kan. Nah pertanyaannya, nah gara-gara ngadenge mendengarkan ayat suci Al-Quran surat Toha wae, tapi kan jadi syahadat, leueuy hatena gitu. Padahal orang misalkan ngajakeun ngaji, bolak-balik ngerasa heuraseuh hate teh. Bener oge nya. Artinya itu aya Rusia naon gitu kan. Satu itu gambaran. Kedua, dan ternyata apa yang kita anggap orang yang misalkan kemudian sosok Umar bin Khattab sekalipun di keseharian kita kan oke banyak gitu kan ya, atau ada lah paling tidak misalkan. Tapi seolah-olah kita melihat siapa tiba-tiba jadi jelema bager gitu kan. Gitu mah. Nah, seolah tiba-tiba. Tapi orang mah ada terpercaya tiba-tiba. Bahkan terpercaya tiba-tiba sederhana logika orang mah. Tangkal buah, aya buahan. Lagerak kehandap. Tiba-tiba tuh. Aya proses. Entah aya angin heula, ngagelebuk. Kan si buah teh nempel kan udahana. Lila wir mereka anginan saya proses bakar butuh waktu sekian puluh detik misalkan artinya tiba-tiba semua ada proses Betul. tetapi nah buah air bisa agarna kahandap teu kaluhur Kalau lain murah man. nah eta artinya naon boga potensi nu nengarana nu di laluhur atau sejenis siga nu kitu pasti boga potensi yang lagrang. Ya. Oke, boga potensi yang lagrang. Oke. Artinya nah jelema anu dianggap salah bisa soleh. Soleh juga bahkan bisa disalah. Oke. Artinya saya melihat pada setiap manusia tuh geus boga potensi bener. Aya bibit bener. Geus boga bibitna. Geus aya ti dituna. Fitrah teh amang. Nah, urang mah nerjemahkeun fitrah anu ke lompatna kana hidayah bahwa pada dasar setiap manusia itu geus dibekalan itu potensi gitu kan ya potensi teh lamun disederhanakeun jadi dua potensi kanu negatif potensi kanu positif nah ngarah bisa ngigelan ieu dua potensi gede ieu energi ieu disempurnakeun lah jelema ku atas nama akal ya kan? Benar. Kesempurnaan manusia itu ada pada akal. Makanya tinu anu mantek mah manusia teh sok disebut
al insan hayawanun nating. Anu disebut jelema teh sato, tapi satona jelema mah berpikir gitu kan. Benar. Jangan naon, jangan ngendalikeun ieu. Nah, cuman problemna ieu rada jauh sih ngomong Dayangan juga orang mah nempukeun tukang lantaran we nya, tukang lantaran. Tadi mah sering mana tuh? Sering kudu sering, sekarang gancang nyaring. Sampai tegering. Gancang gering. Beterungsing. Beterungsing. Walau kadang-kadang ngobrol nanti ngira rusing heula sih. Tapi teu naon, Bang. Tidak naon kan? Nah, naon akhirnya teuing we. Oke, nah orang-orang nempuana bahwa setiap manusia itu punya potensi gitu kan. Nah, problemnya ketika seolah-olah ketika menerjemahkan manusia itu disempurnakan dengan akal. Nah, problemnya jelema kiwari menerjemahkan akal teh sarua jeung rasio anu difahami bahwa akal teh hanya sekadar akal dalam pengertian sempit gitu. Sehingga butuh akal yang memecahkan masalah bagaimana bisa menjadi angka 4. Diketahui menurut akal untuk menjadi 4 adalah 2 ditambah 2 sama dengan 4, atau 5 dikurangi 1 sama dengan 4, atau 4 kali 1 sama dengan 4, atau 3 tambah 1 sama dengan 4. Nah, artinya terjebak pada pemahaman akal yang rasional semacam itu. Tapi jangan sayang, anu disebut akal itu adalah kesadaran diri yang orang. Kalau semua apa yang ada dalam diri adalah akal, bisa difahami sebagai akal. Ningali na, mencium na, ngecap na, ngadanguna segala rupa itu sebagai akal. Kenapa itu ada potensi kesempurnaan manusia. Jadi udah dipilah-pilah. Nah, problemnya orang kan dikajebak di sejumlah pelajaran dipahami bahwa jelema teh terdiri dari akal, jiwa, jeung nafsu. Cek saya sih teu salah-salah teuing orang nerjemahkeun siga kieu sabab ieu mah dina raraga proses penyederhanaan pengetahuan. Tapi dalam prosesnya jelema jadi kajebak. Seolah-olah aya ieu padahal aya tinu ieu. Kabeh aya hiji. Benar. Siga ngomongkeun Quran Sunnah seolah-olah misah. Padahal eta keneh sabarana mah ti mana ti Allah tinu hiji. Hiji tinu dua jadi hiji. Ya lamun akal misalkan ngomongkeun ningali pun ngalengkang teh berarti akal lengkana teu jalan. Nah, kan sih akhirnya sih kitu. Gitu kan. Jadi sanu nutupkeun maneh teh akal, hate atau nafsu? Kudu kabeh. Gitu kan. Maneh hayang nonjok Kudu kabeh jeung leungeunna gerak. gara-gara leungeun nu nonjok atau gara-gara akal hayang nonjok atau memang aya ti dia aya nafsu, aya tanah, aya sagaru. Kabeh sadara gitu. Nah, artinya ketika ngomong ke hidayah ternyata orang boga potensi untuk bisa mendapatkan petunjuk. Bagaimana kemudian kita menggunakan petunjuk? Tentu tadi ketika kita bagaimana kesadaran kita atau akal dalam pengertian yang maha luas, sebagaimana yang kita percayai bahwa kita percaya pada yang maha luas, adalah kita mengkomunikasikan, mengkombinasikan, bahkan memaknai sejumlah ragam peristiwa, ragam pengetahuan, ragam apapun yang diindra oleh kita melalui apapun, bahkan mimpi sekalipun. Karena pada akhirnya apapun yang terhampar di muka bumi ini, bahkan melalui Quran dan hadisnya misalkan, bukankah itu juga kita pahami sebagai ayat-ayat Allah, ayat kauniyah, ayat kauliyah. Bahkan bagian diri kita pun, tubuh kita pun bagian dari ayat. Bacaan berarti. Bacaan. Nah, artinya ternyata baik itu petunjuk yang kita pahami sebagai hidayah, baik bagaimana kita itu saya kabeh diurang sebenarnya, saya diurang. Nah, potensi HD urang aya di diri urang, ngan urang rek ngagali nu HD naungkul rek goreng naungkul. Nah, HD goreng aya di diri urang. Hah, abis itu karena hidayah eta ikra bismillahirrahmanirrahim yang Waktunya eta kan perintah anu substansial pisan, anu sangat edan pisan cuk urang, karena pemahaman ikro dirinya kan tidak hanya sebatas ikro maca ABCD, tapi bisa maca diri, tapi kita tepung ka ilahi robi. Sudah guna tadinya. Wah, sagaru. Jadi orang mah memang pada dasarnya setiap orang punya potensi untuk bisa
mendapatkan hidayah dalam pengertian petunjuk pada kebaikan. Benar. Pada dasarnya setiap manusia itu punya potensi untuk berubah kalau memang dipahaminya tinu salah jadi soleh misalkan. Berarti Orang mah percaya pada dasar setiap jemaah teh baik orang. ya benar. Berarti Bang tergantung bagaimana cara pola pikir Bang tadi akal. Pola pikir salah satunya. Ah. Ketika kita pemahamannya terpisahnya. Tapi secara sederhana adalah ya tergantung kesadaran dari mana. Ya, kan sadar pemikiran pikir Bang. Ya kita kan pilah-pilah tadi teh gitu, pilah-pilah tadi teh gitu. Jadi pada dasarnya ada jelema rek hayang hade tinggal hade. Rek jelema salah tinggal salah. Rek jelema soleh bisa salah ya bisa. Jelema salah jadi soleh bisa masih we. Jadi salah Sia. daripada nyalakan batu. Jadi nya kesimpulannya orang kemudian bisa mendapatkan petunjuk itu sangat bergantung kepada kembali mana yang boga petunjuk bu kebalikan diri berarti. balik ke mana yang ada seorang Tapi nasok saya sok sini salahkeun Bang lahirna. ya kan sakapega sakit Sok kadang ya kan sakapega sakit misalkan kadang kieu Bang Asia ka mana wae gaya itu kitu wae kan jadi akhirnya sini kitu Mang. Kan beta temen berarti Bang. Nya kan aya tugas lamun on sadar balik deui kan urang mah tugas sakon ngingetan unggul teu kudu ngejaj oge gitu kan nya. Cangtang tuh orang mau ngajak lagi misalkan jauh lebih BHD tibatan mana mau diajak bener kan tadi teh emang tadi bahas teh akhirnya kemampahin tadi bahwa orang boga potensi dasar memang tadi bibit Mang bibit anu eta teh kabeh ge sarua angka hiji misalkan bibitnya hiji jadikeun jadi naon hiji jadikeun nyari tergantung kan bebasnya tapi kegawuk sorangan bener urang we laksanakeunnya jadi akhirnya kalau buat saya hidayah itu adalah bagaimana kita mengolah mengolah akalna mulai pisah-pisah misalkannya mereka mengolah jiwa mereka mengolah nafsu ketika kita mampu mengolahnya dengan ciamik dengan keren misalkan dengan tujuan yang baik yang kita olah itu semua potensi itu semua insya Allah bakal jadi ade artinya Mang berproses Mang kudu kabeh berproses tadi teh Mang tadi tangkal buahnya boga buahna pasti murah karena itu berproses walaupun hanya 1 detik gitu. Iya, ini contoh konkret. Ente pernah goreng tuh atau nyeplok nog lah atau misalkan nih makan nog. Sering Mang sering kayak pertanyaan orang. Fungsi itu ketika nyeplokeun nog ngagedorkeun kana kate sekali 2 kali 3 kali 4 kali. Kadang aya 2 kali aya 3 kali. Padahal nog sarua. Proses. Nah perlu sekali, nah perlu 2 kali, nah 3 kali. Bahkan aya oge nog anu larek teu bebas. Benar bisa. Can waktuna kembali karena waktu. Can waktuna. Tapi emang lamun can waktuna lamun urang teu mikir-mikir. Tapi kadang-kadang diusahakeun kembali ke dorong-dorong kan tapi kan waktu geus kudu aya usaha. Emang ikhtiar jeung usaha. Kudu aya lengkap maksudnya. Kata teh potensi dengar usaha. Bener oge nya. Berarti urang boga potensi peupeus. Lamun teu dipeupuskeun mah mah peupeus. Berarti seperti halnya jelema bisa potensi salah lamun teu dipengkolkeun kana salah mah salah bener lamun teu kitu oge lamun teu dipengkolkeun kana bener nya mah bener balik di kumaha urang mepek urang rek mepek kumaha rek mepek kana jangkarean sabab misalkan saya ingat orang misalkan ada teks ayat yang mengatakan bahwa yang namanya manusia itu fi asadi takdir ada dalam kesempurnaan yang luar biasa. Tapi kan kadang-kadang orang sorangan ada abdi mah apa atuh dah apa abdi mah atuh dah aku mah ngan saukur bubuk cikur misalkan bubuk geus cikur bubuk deh bejet nah kadang-kadang kan orang sorangan untuk bisa narimakeun diri tidak mensyukuri diri padahal kalau kita ngelihat kepada teks ayat itu orang teh geus sampurna benar di antara sekian makhluk yang lain kita yang paling sempurna kita untuk merendah diri yang harus kita lakukan kita harus bersikap rendah hati. Benar Bang gitu. Berarti tadi berbicara waktu oke hidayah yang milik orang berarti bukan yang menentukan tetap kita berproses kita terlibat dalam proses penentuan itu ya, maksudnya kita berproses untuk itu untuk hidayah sendiri makanya yang paling penting dalam hidayah menurut saya ketika ini dipahami kamu hidayah adalah hidayah dari Allah kata kuncinya adalah kita harus tetap menegaskan diri, kita harus tetap menyadarkan diri pada setiap tindakan perbuatan kita itu bersandar pada Allah. Benar. Itu kata kuncinya. Benar. Maka akan berkesinambungan itu. Gitu. Thank you. Itu Bray. Oke lah. Itu Bray.